Misalnya Mang Haji ayeuna ka Jakarta babarengan jeung artis-artis, artis deuleu Mang Haji teh kabita bae, kadeulna kasep bae. Mang Haji misalnya babarengan jeung Ratmi B29, kadeulna kasep bae. Mang Haji, hah, emang nyaho ka Ratmi? Emang nyaho? Atuh sabeca sorangan pan nyana mah. Kasep bae kadeulna. Hajo ka Uzbekistan, awewe nu sakitu garilisna neuleuh Mang Haji, Mang Haji teh beuh kadeulna kasep. Cicing di mana bae kadeulna kasep, cicing di mana bae kadeulna ganteng. Ngahiji jeung saha bae pang hebatna, pang mencrangna bae. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه، أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Al-Hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus kekersana ajengan anu ti Jakarta. Ongko Jakarta tapi bahasana Sunda. Ah, cekula ieu pasti Jakarta tempelan. Tempel. Sebab bahasa Sundana akrab. Ai disedak-sedak koreng ti Subang. Watu mengkonon ya. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna dipanjangkeun umurna, pasihan kakiatan ku Gusti Allah dalam rangka negakeun agama Allah. Oge ka para qori nu kaleresan aya rerencangan simkuring tadi ngaos, urang doakeun qori-qori mudah-mudahan dipasihan panjang umur. Tamu urang nu ti seberang nu geus teu asing deui, nu aya di gigireun katuhu kula, Profesor Doktor Kiai Haji Supendi AF, terkenal nyana di dunia solear Cisoka. Alhamdulillah eksis. Kumna nu haladir di dieu aya ketua, aya wakil, aya perangkat-perangkat na termasuk Amin Rais. Alhamdulillah araraya nyana kasorot ku sinar Kangjeng Nabi, asal keur muludan kasorot balik pareum deui. Iyalah bah. Tapi aya tamu anu luar biasa ya. Ini Madura, istrinya telah meninggal dan dia sekarang usahanya eksis. Kesini bukan semata-mata mau maulidan, ada yang dilihat, mungkin yang mana nanti bilang aja Pak Haji ya. Ada saya di sini, murid saya umurnya 17 dibalik. Ngerasa ngora bae meureun nya, asal diberi 50 tahun bung, hayangna 17 ber 17 teu boga rarasaan meureun nya. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Urang neruskeun lalakon nu kamari. Kamari urang maulidan bahwa Kangjeng Nabi teh dilahirkeun tanggal 12 Rabiul Awal, bertepatan jeung penyerangan Raja Abrohah nu dipimpin ku Abu Rigol untuk menghancurkan Baitullah, sebut tahun gajah. Tuluy Kangjeng Nabi diutus di Mekah umur 40 tahun. Tuluy Kangjeng Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah berjuang Kangjeng Nabi 10 tahun. Di Mekah sabada diutus 13 tahun. 40 jeung 13 sabaraha Haji? Cepet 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 ieu mah hujan. 53 jeung 10. Bener henteu sih si budak ieu. Aing mah asa tepat dipercaya hitungan. Jangan mah ngitungna sok salah. Kamari ditanya bapana Kangjeng Nabi Yusuf, Ibrahim. Wah. Teu beres. Teu beres ya mah. Barang kedua kali Ayub. Wah, mah kudu dibawa ke grogol. Masya Allah, Masya Allah. Tah. Jadi 63 tahun wafat Kangjeng Nabi Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun Hijriahna tahun sabaraha? Cepet atuh kamari kan sekarang sabaraha poe? Culak cilik keneh bae. Wafat Kangjeng Nabi umur 63 tahun, tahun Hijriahna tahun sabaraha? Masya Allah. Isi udah ngaji na ngaji naon atuh. Ya Allah kamari. Atuh eta di Madinah sabada hijrah sabaraha tahun? Aduh, parah jasa parah. Atuh hijrah di Madinah berarti nyana kakarak ngamimitan tahun. Geus tahun 10 akhir berarti 11. Tah seperti eta lah. Nah, lamun tahun Hijriah na tahun 11 wafat Kangjeng Nabi, Masehi na tahun sabaraha? Bener teu? Ih, rada bener ada saeutik. Kelempeng nya ieu. Masya Allah karim. Tah eta lu perlu diingat kurang sejarah anu luar biasa. Pada tahun 580 Hijriah Islam mulai pudar deui lantaran Bizantium mulai hudang di tahun 400, persekongkolan Amerika jeung multi nangis mulai walaupun can dibentuk Israeliyah Yahudi geus menguasai Aqsa, direbut Masjidil Aqsa nu dibangun diperbaharui ku Sayyidina Umar dijadikan gereja. Masya Allah. Maka saat eta seorang sultan anu gagah menjadi Imamul Haramain ngaranna saha? Hilap deui. Aing mah mun boga murid 100 kos kieu kabeh mending geusan aing mah. Ya boga murid 100 kos kieu kabeh mending geus lah bubar lah pondok bubar. Belet jasa belet. Meureun usia oge meureun nya. Meureun usia ieu makin kolot makin ka dieuna geus puguh nu di jerona mah alah. Geus diusiran bae ku pamajikan ge. Batur mah batur meuki kolot teh biasa anu di jerona mah masih eksis. Tapi ieu mah tawadu. Geus lanapa. Eueuh manfaat. Pamajikan geus bosen deui. Jajamu berbagai jajamu. Geus teu mempan. Obat berbagai obat teu mempan. Mangade beak. Aya nu mere resep. Cak nu mere resep pake mangande. Nya neangan ka unggal tangkal aya meureun dua karung mah. Eleh bobule mah. Oh, deui pamajikan aju mau belati. Ya mending dipotong we. Inget-inget ka dongeng eta teh nu sok dicarekan bae. Salah dicarekan bae ku pamajikanna. Asal datang diparekan, asal datang carekan. Lah jagana aing geus kieu mah hirup. Ka kebon kirai, kabaran aya kuya. Potong hulu kuya. Teu di luhureun meja, tutupan ku turub saji. Diantepkeun nyana kaluar. Pamajikanna nempo naon ieu? Barang di deuleu. Innalillahi. Ieu kakak kunaon jadi hantem-hanteman kieu. Atuh marah mah marah bae mah dipotong kieu naon harapan aing. Tapi eta pamajikan ge nyana henteu haju gegeraan marah jeung ceurik henteu dipandang heula. Paingan nyahoan bae cek nyana aya mataan. Orenganan jaya irungan segala. Aya letahan paingan cek nyana ieu. Masya Allah nyahoan bae nyana ieu horeng mata aya. Tololnya we tolol. Aduh, barang datang salakina teh teh diasupkeun deui ka dinya. Langsung nyana ngagedeprek ka. Kudaon? Atuh kula sanajan marah bae ge eta mah watek ka. Ulah aju hantem-hanteman. Lah, Salaki teh bongan. Boga duit marahan bae kitu. Encan ge nyandung geus bebeakan marah. Geus ka ulah sok kikituanan ka. Eta aduh kahayang kula mah kula marah ge hook ka eta. Ente eta kunaon dipotong. Lah bongana kitu. Anjur kan tuh ieu cek salakina. Tunggul aya kene. Aya. Nanyakeun tunggul. Teu beres. Hayu cenah turun ka kamar, hayu sugan aya tunggulna, hayu. Langsung ke kamar biasa nyana happy happy. Ceknya nak aja tunggulna ge panjang kene. Katipu. Nyana barang hudang teh. Teh mah lain-lain wae hulu kuya paingan. Atuh marah deui nyana. Masih deui. Salah tur mula bebeja nya. Ulah bebeja hulu kuya. Ah, lalakina modal Haji Pendi meureun nya. Mukakeun rahasia bae. Teu boga akal. Guys, balikan deui. Nah, ieu tahun 580 seorang sultan ngaranna saha Haji? Ayubi. Salahuddin Al Ayyubi. Ingat ka Salahuddin Al Ayyubi waktu orang ka Mesir. Beuh, Haji Pendi di Mesir pohar. Asa panghebatna bae meureun nya. Pan urang Mesir mah sebenarnya mah garagah, gareulis. Nyeleunyana asa bebeneran di solearna teh asa bebeneran. Ngan peda buntutan doang. Aduh Gusti Allah. Nah, Salahuddin Al-Ayyubi nyana ceramah di Mekah, ceramah di Madinah. Nu diceramahkeun kebersatuan umat Islam lantaran Aqsa berubah tina masjid nu dibangun diperbaharui ku Sayyidina Umar menjadi gereja. Urang rebut kembali. Wah, eta umat Islam Madinah, umat Islam Mekah, tamu-tamu nu munggah haji setuju kabeh. Tetapi kan kesulitan kumaha ye carana ngumpulkeun jelema sadunya. Maka Sultan Salahuddin Al Ayyubi nyana nyieun sayembara saha anu bisa ngalunkeun siiran-siiran jeung pujian-pujian ka Kangjeng Nabi bakal dijadikeun nomor 1, pemenang nomor 1, nomor 2 bakal diberi hadiah. Wah, Yaman nyieun, Turki nyieun, Mesirna sorangan nyieun, Irak, Iran, wah beh nyararieun naon kitu ngaranna siiran-siiran langsung ditilai tina sekian puluh nu menang adalah Ja'far Al-Barzanji. Eta teh Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat ya Nabi salam alaika. Ada sorana resep asa ngadenge galedeg. Salam alaika, salawatullah alaika, anta samta syamsun, anjeun Muhammad lir teu beda jeung panon poe, caang anu luar biasa, bahkan ngaleuwihan ti panon poe. Panon poe mah ngan sakadar nyaangan alam jagat raya, subuh riem-riem jol panon poe. Ya Allah, beungit Haji Pendi anu okos di solear kadeuleu. Beungeut Haji Rusdi ge kadeuleun sakitu kasepna. Maksudna kos cepot. Haji Rusdi masyaallah Robbi Sugara. Bei ngan eleh jangkung, eleh mancung, eleh gede sama ngaranna lain. Haji Masuri Masya Allah lamun di deuleu kurang beuh pohara jasa bobogohan beak mobil hiji. Batur mah jangan tilok boga bobogohan tilok beak mobil hiji. Ieu mah bobogohan pleng bae spion eueuh. Balik kadinya ditanya ku Haji Wati, spion ka mana lah budak nabrak. Ya nabrak mah tilok dua, ieu mah dua eueuh kabeh. Ya Allah ya Rabbi, menang saminggu sen eueuh. Cak Haji Wati aya sen ka mana sen? Ieu tabrak deui bae. Emang dipake ku saha? Budak ngaranna ge lah sekian teh sen eueuh. Masya Allah karim. Tilu eueuh setirna. Tilok aya nu kitu bobogohan jeung setir-setirna. Kaopat kali leumpang suku cak Haji Wati ka mana mobil? Lah. Jual sekian teh. Sejarah luar biasa eta. Masya Allah, ada bajingan jasa teh. Hah, panon poe nyorot katingali nu kasep, katingali nu goreng, katingali geulis, katingali beke, katingali gendut, katingali kuabeh boro-boro manusa munding hewan segala rupa katingali jarum potong ge katingali. Kangjeng Nabi mah lain eta nyorotna nyorotna datang ka ayeuna nyorot ka kampung Cilongok. Masya Allah Haji Patin kasorot ku sinar Kangjeng Nabi kasep. Alah si hasud si mah. Haji Masuri kasorot ku Kangjeng Nabi beuh bade ngayakeun muludan encan dibubarkeun geus nyeun panitia deui. Resep jasa meureun nya aya leuwih namanan kitu ge meureun. Ya Allah ya Rabb. Ieu kasorot. Di dieu coba di dieu ieu kasorot ku sinar Kangjeng Nabi. Ieu di dieu ieu kasorot ku sinar Kangjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, berkatna dipanggul diiring. Diiring ka ditu. Ya Allah cek kula rame-rame naon kuda keur ngobrol bae jeung pamajikan pisan rame-rame naon sih budak. Rame-rame barang di deuleu. Boh, horenganan. Ieu lembur kuring pohara ieu. Berkatna parahu aya. Kula mah geus mah pakana saminggu ieu mah dek dek jualan belah pokona. Warung dibawa ka ditu warung. Ya Allah, ka pondok eueuh jalanna. Mun aya jalanna mah endek. Ieu naon ieu kasorot ku sinar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain sakadar eta sorotan Kangjeng Nabi mah. Tina bodoh jadi pinter, tina teu nyaho jadi nyaho. Masya Allah karim. Kita teu wau ka Allah jadi wau. Basyira wa nadhira. Sorotan Kangjeng Nabi nu paling indah bisa mindahkeun tina bodoh kana pinter nu paling indah sekali tina neraka ka sorga. Dipindahkeun ku Kangjeng Nabi nu bakal jadi ahli neraka ku iman ka Kangjeng Nabi sorga lain lalagaan. Pemindahan Kangjeng Nabi nu luar biasa. Ya Allah ya Rabb. Tentara Amerika nu kamari perang jeung Irak ratusan bahkan ribuan kasorot ku sinar Kangjeng Nabi. Mun ku kula dicaritakeun wasilah di Amerika loba lu asup Islam kuari muludan besar-besaran ribuan manusia. Ieu sorotan sinar Kangjeng Nabi. Ieu karim pohara jasa. Lamun di Soviet Moskow ayeuna Islam anu luar biasa lobana maulidanana ribuan manusia. Lamun urang ningali tadi 212 alumni jutaan manusia sorotan sinar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabaraha juta manusia nu kamari leumpang nu tadi aya di Jakarta. Ya Allah ya Rabbi, lamun lain sinar Kangjeng Nabi nyorot mal bisa capek. Tah iyalah sinar Kangjeng Nabi mindahkeun tina bodoh kana pinter, tina bengko kana lempeng nu paling indah tina neraka ka sorga. Urang di dieu diuk hayang pindah urang teh embung cicing di neraka dipindahkeun ku Kangjeng Nabi melalui maulidan ieu. Urang ngageser tek urang Cilongok teh jadi ka sorga. Urang Cilongok ulah ka amin ieu urang mana? Urang Cilongok, urang Cilongok pindah ka sorga. Ulah ka ngaku ieu mah urang mana? Ulah dek amanat ke malaikat Ridwan yang satu jangan dulu. Jangan dulu, pakai ada syarat-syarat. Cilongok mah tanpa syarat arasup ke surga. Emang bapak kolot urang gitu surga. Tapi itu jelas dipindahkan melalui sinar Kangjeng Nabi. Iyalah anta syamsun. Beh anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Mun dijelaskeun ku urang eta pohara anta iksir wa goli. Aduh, 12.30 cuaca geus teu bagus. Kebeli lanjutna iksir ya. Ya, carita iksir. Engke bae urang malam ieu, malam mana ya? Senin. Terus Selasa ngaji, malam Rebo. Malam Kemis di mana? Nah, kayak orang cerita iksir di asem. Sebab ieu geus teu mendukung hujan terus teu geus peuting kayak urang nyaritakeun iksir. Tegor kula ku pohong kayaknya. Tanggung gua atuh geus 12.30. Aduh. Sok jasa meureunanan jurig. Jurig Cisoka datang meureunnya. Anta iksiru wa ghali. Masya Allah. Aya hiji kayu ngaranna kayu iksir. Kayu iksir eta disarupakeun Kangjeng Nabi ka kayu iksir, nu mantak Kangjeng Nabi disarupakeun ka kayu iksir lain sambarangan kayu. Anta iksiru wa ghali, kayu iksir. Masa Kangjeng Nabi disarupakeun ka kayu iksir lamun lain kayu iksir boga keistimewaan. Deh. Haji Pendi mah mamawa kayu teh paling ge kayu kaoka tiruan. Aya deui kayu teh nya nama menang di Pakulonan teh, teh lain Pakulonan, non garah di kulon teh ujung kulon. Paranti-anti orai. Mantak alhamdulillah di pondok mah, di pondok eueuh orai lantaran nyana boga antina. Sok ngagendam. Kadang-kadang nyana ngarupa orai. Pamajikan ge pamajikan kagetin. Ih si aya orai di dieu. Barang dilenget-lenget, ih jadi masalah laki. Mantak kulit dage kuari hampir kos orai kulitna. Iksir. Ya Allah ya Rabb. Keistimewaan kayu iksir. Lamun urang dagang nyekelan kayu iksir dek dagang naon bae untung bae. Lamun urang nyekel kayu iksir urang jadi pejabat kajeun teuing sakolana SD hayang jadi presiden jadi iksir. Lamun urang beungeut jore kos aja pendek kieu beungeut perang. Nah, kuari hayang kawe beak geus tah geulis geus tah. Beak tah geulis geus tah. Kan lamun orang nyebut ge mah itu geulis da awe. Geulis biasa-biasa bae. Itu tuh, nah itu mah geulis rada luhur. Tuh itu tuh tiung koneng tuh. Beuh, itu mah geulis dak. Luhur tah. Itu tuh nu tiung beureum. Amau, eta mah. Beak geus tah mah geulis. Tah, lamun aya awe geulis aju dia kawinkeun jeung Haji Pendi nu nu pangheulana berontak kula. Maksudnya teu satuju. Masa beungeut jeung nu geulis. Nah, teu kudu dipelet lamun boga kayu iksir kadeuleuna Mang Haji teh kasep bae. Kadeuleuna ku sasaha bae ge kasep bae. Lain kulum Mang Haji mah, ya Allah kulum bego. Payah jasa ya. Otakna ya SDM na ya Allah. Mang Haji ieu walaupun nyekel kayu iksir. Misalnya Mang Haji ayeuna ka Jakarta babarengan jeung artis-artis, artis deuleu Mang Haji teh kabita bae. Kadeulna kasep bae. Mang Haji misalnya babarengan jeung Ratmi B29 kadeulna kasep bae. Mang Haji. Hah? Emang nyaho ka Ratmi? Emang nyaho? Atuh sabeca sorangan pan nyana mah. Kasep bae kadeulna. Mang Haji misalnya ka Uzbekistan, kamari kan garilis jasa di Uzbek. Bih, eta urang Uzbekistan Masya Allah tukang sapu na di Uzbekistan tukang sapu jeung artis Indonesia masih gelisan tukang sapu di Uzbek bener cak Patriana budak aing geus ka Amerika geus ka Jerman geus ka Inggris geus ka Prancis Ka Mesir cak alal cak ka Maroko. Ieu lain ieu Uzbek, nya keur carita teh si Uzbekistan. Ziarah ka Imam Bukhari. Waduh, barang ka Uzbekistan cek nya pohara teh jelema. Tukang sapuna bae, tukang sapuna eta teh leuwih geulis dibatan artis Indonesia. Ih, karasep orang Uzbekistan pengen Imam Bukhari kasep jasa. Nah, ieu carita iksir ya iksir. Tah Mang Haji mun nyekelan ka iksir, hajo ka Uzbekistan. Awewe nu sakitu garilisna neuleuh Mang Haji. Mang Haji teh beuh kadeuleuna kasep. Begitu kuari teu boga iksir, teu bawa iksir. Pan padahal mah kasep Mang Haji sakieu mah. Kasep. Tapi ku batur dipajar jore we heran ku lagi. Kurang ge padahal nu sakieu mah kasep nya. Tapi asal dibedakeun ieu kasep teh ih jeung jariji cek. Ih eta aya jariji sagala. Nah, ieu kurang iksir. Kurang iksir. Supaya aya iksiran di awak kurang baca sholawat. Jadikeun awak kurang sebagai iksir. Cicing di mana bae kadeulna kasep, cicing di mana bae kadeulna ganteng. Ngahiji jeung saha bae panghebatna pangmengsrangna bae. Jadikeun diri urang iksir. Mantak Kangjeng Nabi anta iksiru wa goli anta misbahus suduri. Sabaraha cenah kiai maca sholawat ulah loba-loba. Sapoe sapenting 4444. Loba teuing. Ieu mah bungkasep beureun nya. Lamun awewe maca sholawat 4444 sapeting sampai sapeting geus pokona mah lalaki mana nu teu kapincut, bos mana nu teu kapincut, pokona jelema neuleuh awewe eta si budak geulis amat kabeh nyebutkeun geulis bae iksir iksir. Ya Allah ya Rabb. Ieu urang lanjut engke lantaran situasina ya insyaallah malam Kamis jangan kula masih pohonya iksir. Urang tutup ku doa, doakeun panitia mudah-mudahan dibere paranjang umur, dibere kekuatan, dibere tabah nyana gitu kene panitia pembangunan masjid, wakil nage mudah-mudahan dibere kuat nyana rada muriangan bae kuari. Kadeuleuna jadi besar harapan, besar kahayang, tenaga eueuh. Ieu wakil. Nah eta nya kitu kene urang nu halal hadir di dieu mudah-mudahan jadi iksir kabeh, mudah-mudahan dihampura dosa urang, mudah-mudahan akhir hayat urang husnul khotimah. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12. Nabi Ayub, 13 Nabi Syu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Iz, Munkar wa Nakir, Raqib Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah.